Tidak boleh dibaca Al Imran. Yang benar adalah Ali Imran. Tuh, kudu daek ngaji teh. Teu cara peuting dangdutan rebeng jelema teh. Waktu na ngaji mah sakieu we. Keun bae. Bu, Ibu, saum sunat genep dinten di bulan Syawal sami ngalaksanakeun saum sataun. Dina Al-Qur'an surah Al-An'am, apabila kita berbuat kebaikan satu, digenti diberikan pahala oleh Allah 10. Kamari urang saum 30 dinten, lamun kali 10 jadi 300. Dar tambah genep poe, lamun genep kali 10 jadi genep puluh, 360 seperti 1 tahun. Tah gitu maksudna. Kaharti teh keheula itu loba hulang-hulang ciga nu korban Bang Emok. Bismillah. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadbirihi wa adala tarkiba khalqihi bi taswirihi wa jayyana suratal insan bi husni taqwimihi wa amarahu bitasin khuluqihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah fi uluwihi wa izzatihi wa asyhadu anna wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan li zami'i khalqihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladziina adharu si'arul Islam min dhulmatil kufri wa kubahihi, amma ba'd. Faya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-mukarramun, para alim ulama, warasatul anbiya, guru-guru orang sadaya, para sesepuh pondok pesantren, majlis taklim, madrasah diniyah, takmiliyah, awaliyah, para asatid, urang sami-sami doakeun dina ieu wengi muga-mugi guru-guru urang sadayana dipaoskeun yuswana, kumargi urang masih memeryogikeun ilmu-ilmuna. Bapak Sohibul Hajat oge kedua mempelai anu ku pribados dipihormat, urang sami-sami doakeun muga-mugi ieu kedua mempelai dijantankan keluarga anu sakinah mawaddah warahmah, apabila nanti dikaruniai anak-anak yang saleh dan salehah. Sebelum ceramah dimulai, diawali dengan permohonan maaf apabila nanti dalam menyampaikan ceramah bilih bisi ada kata-kata yang tidak berkenan, catur anu teu kaukur, reka basa anu pasalia, laku lampah anu teu mernah, dugikeun ka aya salah sawios jamaah anu raheut manah ulah kirang-kirang ageng ngahapunten. Terus terang, Rukman adalah manusia biasa. Saya banyak kehilapan, saya banyak kekurangan, dan saya banyak kealpaan. Kita yakin kesempurnaan hanya milik Allah semata. Bu, saya awon jalmi mah kumaha bahasa. Baik, materi yang saya sampaikan yang pertama sebelum tentang nasihat pertikahan.
Hadirin nuku pribados dipihormat. Setiap bulan punya makna tersendiri. Seperti Rajab, asal kata dari tarzib, artinya mulia. Sabab Rajab disebut bulan Syahrullah, bulannya Allah. Saparantosna Rajab aya Sya'ban. Sya'ban kata Nabi adalah bulanku. Maknanya Sya'ban seperti pohon yang banyak ranting dan cabang. Setelah Sya'ban sumping Ramadan. Kata Nabi, Ramadan adalah bulan umatku. Diulang, Rajab Syahrullah, Sya'ban bulanku, kata Nabi. Ramadan adalah bulan umatku. Arti Ramadan adalah terik matahari yang panas. Saparantos Ramadan Syawal. Syawal hartosna meningkat. Jadi bulan Syawal teh bulan peningkatan amaliyah ibadah urang. 30 dinten kamari genap. Urang tarbiyah dididik. Ramadan disebut juga syahrul tilawah, syahrul tarbiyah, pendidikan dan latihan, disiplin waktu. Tewantun buka upami teu acan waktosna. Tidak mau makan apabila sudah tiba waktu untuk melaksanakan ibadah saum. Tah 30 dinten dididik, tak yeuna Syawal tingkatkeun disiplin dina waktu. Urang kamali tadarus, baik tilawah, tajwid, qasohah, makhraj, sifatul huruf, one day, one jud. 1 hari kita kemarin 1 jud, 30 hari berarti kita khatam Al-Quran. Tingkatkeun ayeuna teh tadarusanana, kajian kuliah subuhna, eta Syawal artinya meningkat. Ieu mah kalaka areureun tadarus teh parare. Anu ningkat teh kiloan we awak teh bareurat da barang daang wae. Yang mesti meningkat tuh amal kahartos. Jadi Syawal itu bulan peningkatan amaliyah ibadah urang. Pak Kiai mohon maaf, da ilmu teh saeutik sewa. Saya banyak kekurangan terus terang. Amalan-amalan apa sih di bulan Syawal yang menurut dan sesuai sunnah? Ibadah itu santri bernilai apabila itiba bis sunnah. Hiji, ya punten kupingkeun. Amalan-amalan sunnah yang harus kita lakukan di bulan Syawal. Yang pertama, melaksanakan saum sunnah. Man shoma Ramadhana summa atba'ahu sittan min Syawal. Sahajalmi anu ngalaksanakeun ibadah saum dina bulan Ramadan, diikuti dengan puasa sunat 6 hari di bulan Syawal, karena saumid dahri, sepertos melaksanakan ibadah saum satahun. Nah, dalam kajian-kajian para santri naha genep dinten sarua ejeng puasa satahun. Di dalam Al-Quran surah Al-An'am tidak boleh dibaca surat, tapi yang benar adalah surah karena adalah taknya tak marbutoh. Dalam musabaqah qiraatil kutub, dalam musabaqah tilawatil Quran, apabila dibaca surat jali salah, yang benar adalah surah. Penting na ngaji teh di dieu nu teu nyaho jadi nyaho. Tidak boleh dibaca Al-Imran, yang benar adalah Ali Imran. Tuh kudu daek ngaji teh. Teu cara peuting dangdutan rebeng jelema teh. Waktu na ngaji mah sakieu we keun bae. Bu,
Ibu, saum sunat genep dinten di bulan Syawal sami ngalaksanakeun saum sataun. Dina Al-Quran surah Al-An'am, apabila kita berbuat kebaikan satu, digenti diberikan pahala oleh Allah 10. Kamari orang saum 30 dinten, lamun kali 10 jadi 300. Dar tambah genep poe, lamun genep kali 10 jadi genep puluh, 360 seperti 1 tahun. Tah gitu maksudna. Kaharti teh keheula itu loba hulang-hulang ciga nu korban Bang Emok. Hah? Hulang-hulang ciga korban Bang Emok. Hiji hampura ieu diganti jadi sabaraha? 10. Pan urang teh saum teh kamari teh genap 30 hari. Lamun kali 10 jadi 300. Tambah genep dinten kali 10 jadi genep puluh, 360 hari. Itu maknanya. Atau saum sunat ayeuna nu genep dinten teh. Nyaeta lambung. Mah. Lambung. Mah. Diomong-omong lambung, diomong-omong mah, hari kopi 2 gelas. Aya nu kitu. Salaki ece teh. Bu, Ibu, sakali deui saum sun genep din, Masya Allah, seperti saum 1. Tapi kalau saum sunnah Arafah, kalau saum sunnah Tarwiyah kan mohon maaf tanggal 8. Kalau tanggal 9 kan disebut Arafah. Kenapa tanggal 9 disebut Arafah? Karena orang yang sedang melaksanakan ibadah haji kerwukuf di Arafah. Da ari tanggal 10 mapan lebaran. Siapa orang yang melaksanakan saum sunnah Tarwiyah dilanjutkan dengan saum sunnah Arafah, Allah akan mengampuni dosa kita 1 tahun ke belakang dan 1 tahun ke depan. Tapi kalau saum sunnah Tasu'a, kalau kita melaksanakan saum sunnah Asyura, asal kata daripada Asyara, yaitu pada tanggal 9 dan tanggal 10, atau dengan tambahan tanggal 11, agar kita beda dengan umat terdahulu, Allah akan mengampuni dosa kita 1 tahun ke belakang. Itu kajian-kajian dalam hadis. Entah kudu ngararaji, ilmu teh luas. Salaki ece mah nyaeta atuh ya Allah, ya Karim ngan nguseup beda sal da gablek salaki teh pagaweanna teh ngan nguseup sal da. Dipenta duit teu gablek, gas kosong beas eueuh na kopea 100 jang nyieun eupan. Ari eupan inoy tongkol krohto make esen nogna ge meuni kokonengna ari anak jeung pamajikan daang jeung kurupuk. Tukang son sia dengekeun tukang son kitu wae hirup teh sia teh ngan museup si mah hirup teh salda teu nguseup cicing di imah udud wae gas kosong udud ngepluk bicara mulah ngarokok molotot mata pamajikan teh begang dak di polototan wae hampuranya kanu baregang ada segala boga segala aya ge da ari molotot wae mah teu kuat atuh dibawa ka bidan normal disek ka dokter panyawatan asa ku panasaran ieu teh awak teh begang-begang teuing
dirongsen teh ka rumah sakit gambar salaki keur molotot. Bo saum sun genep din Masya Allah ya karim. 2 santri kupingkeun amalan sunnah di sasi Syawal teh nu kahiji saum sunnah. Apalagi si amalan-amalan sunnah di bulan Syawal menikah. Baca dina kitab Kifayatul Akhyar. Baca dalam kitab-kitab Salafus Saleh. Rasul menikah dengan Aisyah radhiyallahu anha yaitu bulan Syawal. Sementara Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha nikah dengan Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah bulan Safar hari Jumat pagi hari. Jadi 2 sasi anu sae kanggo nikah Syawal dan Safar. Tuh, itu ariku ngaji mah. Awas he darengekeun. Di urang loba nu berpendapat Safar teh goreng cenah keur kawin. Tah tradisi-tradisi eta teh kedah dirubah ajengan ku akhlakul karimah. Sok karunya eta kalebe Safar. Aduh eta lebe Safar. Order lebe. Mata kajengan punten ya pun guru ge nikahkeun putrana, putrina aya anu Syawal, aya anu Safar. Paradigma lama teh dirubah yang sesuai menurut sunnah. Kahartos ngaos. Hiji saum sun, nu kadua menik. Tuh alhamdulillah. Pas nu hajatnya Syawal, ya pelebas Safar ya abdi mah can be. Banyak harus disosialisasikan. Baik itu dalam khutbah Jumat, dalam kajian, dalam pengajian rutinan. Utami nikah teh di antawisna Safar. Lihat Ali bin Abi Thalib dengan Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha nikah di bulan Safar. Alhamdulillah dikaruniai anak yang soleh bernama Hasan dan Husain. Gitu. 3 amalan sunnah yang harus kita lakukan di bulan Syawal silaturahim. Hoyong teh dipanjangkeun yuswa. Hoyong teh diparokahkeun harta. Hoyong dipasihan rizki anu teu disangka. Perbanyaklah silaturahim. Pan eta teh. Selenting bawa ning angin kolepat bawa nak kilat menang beja tidak bisa dipercaya. Kolot baheula ngadidik ka anak jeung ka incu. Tingali kolot baheula ngalet ngengkeuy ngabandaleut ngemat-ngemat nyatang pinang abrul-abrulan silaturahim kasaha hiji daek tempat tempo kanu gering jalmi anu bakal didoakeun ku malaikat-malaikat Allah teh di antawisna aya 12 saha jalmi anu sok didoakeun ku malaikat-malaikat Allah hiji orang yang menengok orang sakit niatan we silaturahim. Pan di lemur mah kitu, aya nu ngajuru teh ngaleutkeun keun ngabandaleut ngemat-ngemat nyatang pinang abrul-abrulan, beres sholawatan, beres pangajian, ma ka mana ma teh meuni guragiru paneh kalongok tatangga anu ngajuru. Balik heula ka imah nyanak tuangeun sareng leueteun. Aya nu nyanak hampurannya galeno. Aya nu nyanak biasa we gedingan bolu, aya nu nyanak wajid, pan nu ngajuru mah sok aya nu amis-amis. Aya nu mencit bakakak, pan sok rada rewog, pan ari geus ngajuru mah. Lain bohong, lain beja, lain ceunah. Kolot baheula mah sumping ka bumi birahmatillah. Karuniailah, kasihanilah, wih di tempat bumi anu dilongok wal magfirah, hampura ya Allah dosana.
matak barokah kolot baheula mah tani teu pati lega tapi tinggali budakna jadi kiai apal Imriti apal Kailani ya Safinah Patmuin Duroh Riyad Fikih Sunnah Subulus Salam mantek jeung bayan tafsir berkah kolot baheula mah tukang tani ge budak jadi kiai. Kenapa orang tua kita berkah? Karena peduli daek tempat tempo kanu gering. Ayeuna mah boro-boro kanu gering, kanu bersihin ge mararong. Oh nyaeta ayeuna mah. Aya nu bersihin, aya nu batuk, mararong tos kanu kamaha, teh kanu batuk teh. Cek kudu daek tempat tempo, orang teh da hidup mah bermasyarakat. Pan milik rezeki mah kadang-kadang tipe pada jalmi obrol ya aya naon lain budak teh pan ayeuna teh geus dewasa maksudna kumaha paneangankeun tempat imah mun bisa mah nu jadi mun teu mah tanahna we kabeneran aya dulur anak rek ngajual tuh pan menang komisi aduh menang kokom euy milik mah ti papada jalmi nusok daek silatu gitu mata kudu daek tempat tempo ya kanu gering gitu komo tak kanu maot mah dek baca dina kitab Duroh baca dina kitab Riyadus Shalihin barang siapa kita bertakziah cek sunana mangalayat kanu maot tuluy urang teh memandikan ya kan mensolatkan mengkuburkan mendoakan pahalanya seperti sedekah syuhada Uhud. Anda yang sudah pergi umrah atau haji pernah kan melihat begitu besar syuhada Uhud yang ada di Madinah. Gede taganyaranana, mata kudu bermasyarakat, kudu daek ngalayat. Ngan ulah kieu ari kanu beunghar dararaek ngalalayat, ari kanu balangsak aremung. Pelebah nu beunghar mah maot beuh nu ngamanian ge pada hayang da gede tak yeuna apal anak ge lah der teh maot nu balangsak bade rapat moal tiasa ngibakan aya peryogi hadiah ge lila euy ai kanu beunghar mah da yeuna gede ning kanu balangsak masyarakat kedeung pedah top ramen. Siapa orang yang membedakan manusia di dunia, Allah akan siksa nanti dia beda. Nah, make bakede disiksa beda, sabab manehna geus ngabedakeun ciptaan Allah. Semua kita adalah hamba Allah. Ulah ngabeda-beda. Komo kanu teu boga mah kudu geten, bener teu ceuk? Keun bae cenah kadengeun. Pelebah nyeri jeung teu nyeri mah kudu didugikeun da ilmu. Awas ya, ulah sok ngabeda-beda. Model nu beunghar hajat daratang daerah di mana aya pangabutuh unyam injem di situ mere. Pan hajat nu balangsak mah loba nu muhapekeun. Muhape. Ai balik teh muhape di bahanan di komen, mihna sabaraha hiji. Minyakna naon kecapna naon banyak ya onangan kitu meuli we maneh ka toko sorangan atuh lain serius ya dengekeun ibu-ibu saya teh aya onangan kitu meuli olangan aralus komen uyahna cap jempol ada matak seuri ge aya teteh nyarane jelemana teh da nggak boleh membeda-beda ya, nggak boleh. Semua sama. Kayak orang bahas beh dituna. Jadi sakali deui naukidan ya hapunten ya kedua mempelai naukidan. Satu saum sun. Yang kedua menikah atau menikahkan. Yang ketiga silatu utamina kanu tedam kanu pup ulah ngabeda be
Jalmi anu teu damang teh dimotivasi. Apabila kita sakit, Allah yang menyembuhkan. Apabila Anda sakit, sabar, surga menanti. Bagi orang yang sakit, sabar disertai dengan ikhtiar, diampuni dosana. Semangat untuk hidup kembali. Ieu mah nu geuring teh disingsieunan. Geuring naon? Kanker. Dulur urang ge maot ieu. Ngagoler batur teh euy. Model urang kamari ondangan hajat kan ka Bapak Nana sareng Ibu dongkap kan pahalanya besar, amin. Lamun teu ngomongkeun nu hajat, awas ya. Lamun ngomongkeun bahaya. Ieu mah aya nu kieu, ibu geus kaonangan adsan, ibu geus kaonangan adsan, ih urang mah karek balik ngabejaan dagingna liat. Nah, manya ya undangan gitu. Daging liat cenah di komen weh eta mah ari daging hayang hipu ari mere 5.000. Matak lamun nek hajat merekan we selamat datang wilujeng sumping mohon doa restu 100.000 hipu 5.000 liat gitu we lah. Aduh eta teh aku banget gitu loh. Ampura. Dapan tadi di mubtada pengantar saya sudah mohon maaf terlebih dahulu. Aya daging nahipu, jerukna mandarin, sauna raja sere, asakan ngeunah. Ih panganten geulis ngan hanya kal ieu kawina ka aki-aki tuh nya. Daging hipu panganten liat. Aya nu kieu pangantena kaset, hiasana sae, sumping kadinya teh tos sonten, tos teu aya nanaon. Boneka cantik dari India, daging saeutik China loba. Sok teh geus eueun nanaon cenah tinggal China wungkul. Meureun sore teuing atuh. Bu, hampura jengan atuh da aku mah apa atuh da jadi ngawas teh kieu nya hapunten ieu nya sok seueur teteh nu komen kitu kieu kitu kieu. Kadang-kadang kalau ceramah serius kasihan jamaah. Nya satu apa? Saum sunat, menikah, silatu. Bu, pan hareupeun imah teh baheula mah aya kibling jeung daun wera. Eta teh simbol loba nu eling jeung loba nu era. Nya baheula imahna setengah badan hanak temok luhur bilik curcor cai harerang dipapaes malah mandar kembang warna-warni matak resep nu ningali matak betah anu nyicingan. Batur make parabola ieu para seuneu ngelun we geuningan. Batur imah minimalis ieu mah bilikinis. Panahin jalmi nu beunghar mepanto teh ditutupkeun teh gableg. Ainu biasa-biasa mah ditutupkeun teh malarang. Teu cara nu beunghar gableg. Buka we dapurna koreng. Aya nu beunghar koret. Besan euceut. Tingali kapungkur mah bade lebaran sadinten deui teh hapunten ya ajengan mualim kiai silih kirim baheula mah dina nyiru ulen plekeder bihun teu make kecap da baheula mah hese atuh da darag-dag geuningan raginang kutu mayang kue ali jeung sagala rupina anteurkeun cenah ka tatangga urang lu bukan masalah makanan nih hey sedekah itu akan menghilangkan prasangka yang buruk. Saur batur teh kitu, tapi geuningan sae ka abdi ngintun melelehkan prasangka yang tidak baik. Baheula mah kitu silih anteuran. Aya nu karantangan make rantang. Aya nu mawa bogem baheula mah kolot baheula mah bogemnya. Bogemna teh dicet, handapna teh da sieun pahili panan. Bener lain beja. Lebaran teh kitu.
anterkeun ka imah ieu, anterkeun ka imah ieu, anterkeun di urah eueuh, eta Isa teh balik deui ka urang. Ceuk urang teh ka inung mamah, ieu mah daging ti urang, ah nyanyahoanan kan ku aa di benangan, heueuh. Balik deui peuyeum teh ka urang. Da di urah eueuh, kuateun pingsan, raginang teh leuleuseun. Hampura, lain masalah tuangan leuteun, tapi saling menghormati dan saling menghargai. Gitu. Bu, silaturahimnya nu utamina kasepuh atuh lebaran teh. Kalaupun kita memang mohon maaf dalam keadaan pandemi, ada kan virtual, ada kan video call, ada kan telepon, ada kan WhatsApp, ada kan SMS, gitu. Sumping orang teh kasepuh komo nu caketna. Assalamualaikum, waalaikumsalam, mama, bapak. Da berdasarkan ilmu lain berdasarkan nafsu. Memeh kabatur ge geuningan kasepuh anu diutamakeun. 8 bulan abdi teh ngaheurinan mamah. 2 tahun cipinareep mamah teh ku abdi. Ridona Allah teh tergantung ridona inung bapa, mungkarna Allah ge tergantung mungkarna inung bapa. Sok sanaos mamah teu gaduh emas intan sareng berlian. Tapi aya anu utami langkung ti emas intan sareng berlian nyaeta doa tur pangampura ti inung bapa. Allah moal ngahampura abdi, Allah moal ngaridoan ka abdi upami mamah sareng bapa benu. Hapunten ieu teh kaping 1 Syawal. Abdi hoyong lil ibarat orok anu neme lahir kayaumi waladat suumuhu, seperti bayi yang baru dilahirkan. Hampuranya mama, hampura bapak. Cek inungna cek bapana teh puguh we atuh. Anu kudu dihampura mama mah, anu kudu dihampura mah bapa. Teu bisa nyenangkeun kanu jadi anak teh. Mah tong nyarios kitu. Doakeun we. Abdi teh nuju dagang di lemur batur, abdi teh nuju usaha di lemur batur, hayang aya barokah tur mangpaatna. Da abdi yakin salah sahayos hadis nerangkeun aya beberapa doa yang bakal cepat dikabul oleh Allah. Di antaranya doa orang yang teraniaya. Yang kedua adalah doa orang yang sedang dalam perjalanan. Adapun yang ketiga adalah doa kedua orang tua. Sanajan saeusi dunya ngadoakeun sae ka abdi moal dikabul ku Allah, lamun mamah sareng bapa ngadoakeun awan. Sanajan saeusi dunya ngadoakeun awan sing bangkrut sing balangsak moal dikabul ku Allah, lamun mamah ngadoakeun sae. Doakeun mamah dagang abdi teh sing barokah, niat ge hayang ngamekahkeun mamah jeung bapa. Mulya pisan.